oleh Al-Habib Mahdi. Habis acara langsung berangkat, enggak lama-lama ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa qudwatina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nurika sari wa madadikal jari wa jama'na bihi fi kulli athwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para ibu-ibu, para bapak-bapak, para tokoh, para asatidz, para muallimin, para hadirin yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga yang hadir di tempat, ibu-ibu, bapak-bapak, para tokoh yang tadi disebutkan oleh DKIM dan Raisul Baramid MC, kita doakan semua yang tadi disebutkan namanya ataupun yang hadir di tempat, yang muda maupun tua, semoga semuanya panjang umur, semoga semuanya sehat walafiat, semoga semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita kelak yaumul qiyamah dapat syafaatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga Allah Subhanahu wa taala meninggalkan kita, dicabut nyawa kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman, Islam, ihsan ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan semoga Masjid Nurul Ulum mudah-mudahan tambah subur, mudah-mudahan tambah makmur, mudah-mudahan tambah terus dari hari ke hari, dari minggu, tahun, bulan. Semoga tambah luar biasa, tambah penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu-ibu, para bapak-bapak, para hadirin hadirat rahimakumullah, bertepatan adanya kita di ini masjid, yaitu pas tanggal 17 Ramadan. 17 atau 16 sekarang? 17 Ramadan. 17, 18, 16 ya. Sekarang kebetulan yaitu Nuzulul Quran Nuzulul Quran, yaitu pada saat atau pada waktu diturunkannya Al-Quran kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana ibu-ibu, bapak-bapak, para hadirin hadirat rahimakumullah, untung kita dijadikan umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari jumlah nabi 124.000 nabi yang diutamakan, yang diidolakan, yang dikhususiyahkan, yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat ibu-ibu di zaman Bani Israel, kalau dulu ada orang yang bermaksiat di zaman Bani Israel, misalkan mereka melakukan maksiat dengan mengintip, maka di dalam kitab Syaraful Ummah Muhammadiyah itu umat yang melakukan maksiat akan terpampang ditulis oleh malaikat di atas pintunya rumah orang yang melakukan maksiat dengan matanya tersebut, fulan bin fulan qad asa bi ainihi wa jazaa'u kaffaratihi, fulan bin fulan telah melakukan maksiat dengan kedua matanya, dan balasannya dia yaitu tebusan dosanya harus dia menusuk kedua matanya. Itu umat dahulu di luar umatnya baginda Nabi besar Muhammad. Dan kalau seandainya umat dulu melakukan maksiat, atau dia berbuat zina,
atau dia membunuh, maka terpampang di atas pintunya dan terbaca oleh orang yang berjalan, fulan bin fulan jazauhu an yaqtula nafsah, fulan bin fulan balasannya, tebusan dosanya agar dia membunuh dirinya sendiri. Itu di zaman Bani Israel, zaman di luar umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang terjadi di umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh kita lihat waktu zaman Nabi Allah Musa alaihissalam ketika pergi ke Bukit Tur Sina. Kalau enggak salah 41 apa 71 hari dan 1 malam. Di situ yang namanya Nabi Allah Musa alaihissalam meninggalkan adiknya Nabi Allah Harun. Maka kurang lebih umatnya Nabi Allah Musa murtad semua, menyembah patung yang dibuat oleh Musa As-Samiri. Dan di situ Nabi Allah Musa alaihissalam pas pulang melihat umatnya 4.000 telah melakukan maksiat pada Allah Subhanahu wa taala dengan murtad, maka kata Allah Subhanahu wa taala syarat tobatnya mereka agar terima harus saling bunuh membunuh. Itu di zaman Nabi Allah Musa alaihi. Sementara kita beda, kita diidolakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkat siapa? Kalau kita melakukan banyak dosa, kita hanya bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita tinggalkan maksiat kita, kembali pada Allah Subhanahu wa taala dan tinggalkan semua maksiat, menyesali perbuatan maksiat, maka akan diterima tanpa melukai tubuh kita. Kenapa sampai seperti ini? Karena kita memiliki nabi yang diidolakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Setiap umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, illa al-mujahirin, kecuali mereka yang menceritakan maksiatnya kepada orang lain. Umatnya Nabi Muhammad kalau melakukan maksiat, mereka diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali mereka yang menceritakan maksiatnya kepada orang lain. Jadi kalau kita melakukan maksiat, jangan sekali-kali kita menceritakan dosa kita kepada orang lain. Hadza daripada kelebihan umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi kira-kira untung apa tidak menjadi umatnya Nabi Muhammad? Untung apa tidak? Untung apa tidak? Bahkan di dalam hadis yang lain kata Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la, kata Allah Subhanahu wa taala, inni haramtul jannah ala sairil umam hatta tadkhulaha umamuk. Sesungguhnya aku haramkan semua surga sehingga surga tersebut dimasuki dulu oleh umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inni haramtul jannah ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Dan aku haramkan surga, tidak boleh satu nabi masuk surga tersebut sehingga yang pertama masuk surga pertama kali adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Inna likulli nabiyyin da'watan mustajabatan, fakhtabatu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Sesungguhnya setiap nabi memiliki doa yang mustajab, maka doa-doa nabi tersebut dipakai waktu di dunia habis semua kecuali doaku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak aku gunakan. Ikhtabatu, aku sembunyikan, aku simpan, syafa'atan li ummati yaumal qiyamah, untuk memberikan syafaat kepada umatku, kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti yaumul qiyamah yang akan memberi syafaat kepada kita adalah Nabi Muhammad. Makanya kita untung kita punya lidah menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan yaumul qiyamah Rasulullah kenal dengan kita semuanya. Amin. Jadi nabi yang paling idola, yang istimewa, yang luar biasa adalah Nabi besar Muhammad. Kalau misalkan ada orang mengatakan, atau di radio mengatakan, atau di TV mengatakan, jangan berlebihan di dalam mencintai Nabi Muhammad karena Rasulullah mengatakan seperti ini, mengatakan seperti itu kata ulama, mahmulun hadzal hadis mahmulun yufdi ala tanqisi maratibil anbiya. Kalau seandainya kita tidak boleh melebihkan Nabi Muhammad, mengagungkan Nabi Muhammad, itu ada kira-kiranya apa? Yaitu kita mengagungkan Nabi Muhammad dan merendahkan martabat Nabi yang lain, baru tidak boleh. Kalau mengangkat nama Nabi Muhammad dan tidak merendahkan Nabi yang lain, itu dianjurkan dan dibolehkan. Siapa yang menyuruh? Langsung yang menyuruhnya adalah Nabi besar Muhammad. Kalau ada orang mengatakan Nabi Muhammad orang hebat, Nabi yang lain biasa aja, dengan merendahkan, itu yang tidak boleh.
Tapi kalau kita mengangkat nama Nabi Muhammad SAW, Rasulullah nomor 1, nanti yang memberi syafaat nomor 1 Nabi Muhammad. Bahkan liwa'ul hamdi, bendera pujian pada hari kiamat yang membawa adalah Nabi Muhammad SAW. Tanpa kita merendahkan martabat derajat Nabi satupun, itu dianjurkan oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW. Ya Rabb, mudah-mudahan yaumul qiyamah kita bisa duduk berkumpul bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan bapak-bapak, alhamdulillah, itu pas malam nuzulul Quran, kita harus tahu apa cerita nuzulul Quran ya. Coba tolong yang hadir di tempat sambil kita makan, sambil mendengarkan tausiah ya, sambil nyanut. Kalau kata orang Sunda, sambil nyanut henteu guna naon. Jadi jasmani menang, rohani menang. Alhamdulillahirabbil. Ulah tegang-tegang teuing, lamun tegang-tegang teuing moal bener. Ya, kalau tegang-tegang terlalu tegang nanti saya juga di sini takut bapak-bapak kararieu kabeh dikira cek habib teh ari kadahar Habib sugan ieu bapak-bapak ya. Apakah tadi henteu cukup agar tadi buka puasa hayu nyanet henteu guna naonnya? Karena kata ulama yaitu tempat yang dibacakan sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau maulid kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ ada makanan, ada minuman. Ketika makanan minuman tersebut diminum, maka dia pas masuk lambung tersebut enggan untuk mencerna makanan tersebut kecuali Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa orang yang memakan makanan atau yang meminum minuman yang dibacakan sholawat kepada Nabi besar Muhammad. Untung apa enggak tuh makanan ditaruh di situ? Untung apa enggak tuh? Dijawab atuh ulah cara ricing wae. Untung apa henteu? Lamun untung mah hayo di imam atuh ulah cara ricing hayo. Dituang atau dituang, tong ditinggalikeun wae, tong ditinggalikeun. Saur kadaharan teh saya nganukur dilihat doang, saya enggak demen, enggak enak. Hayo tuang teu guna naon hayo. Fikumul bitir. Ayo makan, nah gitu enggak apa-apa. Jadi bagus, dan orang yang bikin makanan juga senang kalau makanan dimakan. Alhamdulillahirabbil. Saya doakan yang makan makanan di malam ya Rabb mudah-mudahan bisa berangkat haji ke Baitullah. Untung semah ngadahar-kadaharan menang door fresh langsung, menang surprise bisa mangkat haji ka Baitullah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ayo atuh darahar ulah diantepkeun wae, ayo atuh. Ya, itu kalau seandainya semangka ada mulutnya, apalagi itu papais ada mulutnya. Kue bibika apa itu namanya? Yang ada plastiknya. Kalau seandainya mereka ada mulutnya, maka mereka akan mengatakan bakal nyarios kunaon abdi diesotkeun dina piring tapi henteu diarman cenah. Ayo mangga dimam. Mudah-mudahan ieu janten lamong pikeun urang sadayana. Amin. Ya, janten obat agar menghilangkan segala penyakit kita yang ada, baik pun penyakit zahir ataupun penyakit batin. Amin ya Allah ya Rabbal. Makanya dalam kebaikan enggak usah malu-malu atau pengajian kos kieu. Dina pengajian mah tong isin-isin bapak-bapak ibu-ibunya lamun keur pangaosan kieu calik dipayun. Mam, naon deui tah? Nyaneut kue, nyaneut leueut tong isin-isin. Karena dina hiji waktos ibu-ibu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningali aya malaikat nyaeta ngagiringkeun umatna make rante ka surga. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajibtu min qaumin yuqadu ilal jannah bisalasil. Abdi aneh, kaget, heran. Aya hiji kaum asup ka surga tapi digiring make rante. Anu digiring make rante mah biasana ka neraka, lain kana sur. Ari ieu mah ning kana surga teh digiring make rante. Kunaon bisa tibalik kitu wahai malaikat Jibril? Siapa mereka yang digiring make rante ke surga? Kata malaikat Jibril, haulai ummatuk, mereka adalah umatmu ya Rasulullah. Ning kunaon eta umat saya masuk ke surga digiring ku rante. Saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaikat Jibril alaihissalam, karena eta umat waktu di dunia na lamun aya pangaosan, aya tempat-tempat kealusan, piwarang majeng osok era-eraan wae era-era cenah. Aya apa sok era-era wae tah. Giliran waktu sholat nitah kabatur, hayo maju atuh kana sholat anu hareup barisan, hayo mani urang era aya apa begitu tah. Mana jelemana? Urang doakeun da jelemana mudah-mudahan sing panjang umur. Batur barawat mainah hirup kene sorangan.
Jadi tong era-era bahkan lamun keur salat, urang keur salat 5 waktu. Tiba-tiba salat anu hareup kosong, enggak boleh nyuruh orang lain. Entong ditah kabatur. Kita yang maju. Apa kata ulama? Al-ithar fil qurab makruhatun. Mendahulukan orang lain di dalam ibadah hukumna makruh. Maknya pahala dibikin kabatur, lamun pahala dibikin kabatur berarti eta jelema pinter apa bodoh? Diangkat atuh, pinter apa bodoh? Sakumaha jalmi misalkan dia mah lamun lewat koropak dengan ukur mindahkeun wungkul teu dieusian pinter apa bodoh? Aya apa eueuh anu osok mindahkeun koropak wungkul tara ngeusian, aya apa eueuh? Mana jelemana? Kurang doakan jelemana mudah-mudahan sing panjang umur, amin. Nah, ya ulah lamun keur sop hareup kosong atau lamun koropak lewat ulah mindahkeun wungkul eusian 500 atau 1000 mah atau 2000 atau 10.000 atau 100.000. Habib lamun 100.000 mah ageng teuing, 50 ageng teuing, 50 20 ageng teuing, 20 10 ageng teuing, 5.000 ageng teuing, 2.000 ageng teuing, 1.000 ageng teuing, 500. Ieu nu kieu ngaranna al-bakhil hada ngaranna. Naon ngaranna bakhil teh jelema anu kalau kita cinta kepada harta kita, urang cinta kana mobil bawa ke akhirat. Urang cinta karena tanah urang bawa ke akhirat. Opos anu ngawakufkeun masjid. Ieu nu ngawakufkeun tanah ajang masjid engke yaumul kiamah tanahna bakal jadi kendaraan pikeun jalmi anu ngawakufkeunana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Atulah cara dicingwai amin. Tanbib abdi mah teu ngawakufkeun. Mungkin kata malaikat walaka misluhu jeung anjeun anu ngaaminanna oge seperti anjeunna, seperti manehna nu ngawakufkeun bakal meunang pos kitu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang lamun misalkeun di tempat ieu madrasah hayo wakafkeun tanah jang madrasah geus yang penting surat-suratna wakaf. Selagi eta ngaranna wakaf madrasah, eta madrasah dipake kana pangaosan, maka engke yaumul kiamah eta pahala ngalir di mimiti dibangun nepi ka yaumil kiamah. Pahalana ngocor terus engke yaumul kiamah bakal jadi kendaraan ngalewatan cukang siratal mustaqim. Masjid diwakafkeun turun bapak-bapak pahalana bakal ngocor kanu di ieu kanu di kuburna, kanu gaduhna saha milina, bapakna terus nepi ka 7 turunan nepi ka yaumil kiamah. Engke geus kitu eta masjid ngabentuk yaumul kiamah bakal jadi kendaraan ngalewatkeun eta jelema ngalewatan cukang siratal mustaqim. Meterna lamun urang cinta kana sawah wakafkeun hadiahkeun. Urang cinta karena mobil wakafkeun hadiahkeun ngan ulah diwakafkeun we kabeh anak urang teu disesakeun. Ari giliran anak urang buateun kontrak ya, ulah kos kitu salah oge. Anak urang rapihkeun, incu urang rapihkeun, fasilitasi semuanya karak sesana urang wakafkeun jeung Allah jeung jang Rasulna. Aya jelema anu luar biasa benci kanu jadi anakna. Anakna ngan ukur hiji awewe. Ieu di Arab kejadian bapak-bapak sanes wadul. Coba Habib arek naros kasadena suara Habib jelas apa henteu? Diangkat suarana jelas apa henteu? Jadi Habib ceramah bapak-bapak ulah eureun nyaneut pemahama. Ya, siap apa henteu ya? Atuh hayu siap mah hayu carana teh hayu. Aya nyaneut. Jadi Habib ngaos bapak-bapak, enak bapak-bapak nyaneut. Ayeuna lamun misalkan bapak-bapak alim nyaneut, Habib arek turun arek nyaneut bapak-bapak ngaos. Kumaha lamun giliran teh hayu nyaneut teu kunaon tong eureun-eureun. Tadi cek Habib kadaharan tong diantepkeun ke lamun arek arwi eta kadaharan carana teu kunaon. Ayeuna mah geus booming viralnya ogosna video-video teh ukur hajatan teh nya ukur kawinan atau ukur tahlilan teh nya batur mah keur mareleng aya jelema nu ngantongan kueh bibi ka kana kantongna nya. Aya gini apa eueuh tah. Aya apa eueuh tah. Aya nu ngantongan kueh kana kantongna, aya deui kopiahna dibuka, aya deui jaketna dilebarkeun. Eta saur Habib ti dina jero hate uyuhan eta nu ngaranna kueh minyakna moal nempel kana kopiahna tah. Komo anu nyomot naon nyomot sangu teh mah moal rametek moal bala tah kantongna kudu jadi sangu atau daging. Teu kuna naon kadaharan kos kieu mah nya. Lamun kadaharan dina kawinan mungkin terbatas karena dina keur nikahan mah teu meunang aya anu datang kecuali jelema nu diondang. Lamun teu diondang mah ulah datang. Jeung lamun misalkeun datang teu diondang lempangna wungkul maksiat ke Allah Subhanahu wa taala daharna jadi haram jadi maling eta lamun pernikahan. Jelas apa henteu ya? Hartos apa henteu ya?
Jadi ulah nyalahkeun ka batur lamun batur teu datang ke pernikahan urang, anjeun kunaon teu datang diundang ge henteu. Beda jeung muludan atau rajaban. Muludan di masjid ieu orang yang tetangga sebelah enggak diundang terus datang teu kuna naon, karena muludan mah hakul muslimin, hak orang Islam, hakna umatna Kangjeng Nabi Muhammad. Ayeuna ngayakeun rajaban Isra Mi'raj di ini tempat membaca Isra Mi'raj, orang yang lain pada datang padahal dia bukan orang kampung sini, boleh apa enggak? Boleh, enggak apa-apa. Kenapa alasannya? Karena Isra Mi'raj hakul muslimin, miliknya umat Islam, umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda lamun kawinan ngan nitip tah kali lamun keur kawinan, lamun mere amplop awas hati-hati masih aya keneh abah henteu belah di nu heureuy ya. Belah Habib mah belah lembur gitu supaya keneh nu heureuy. Nya kos kanel amplopna adi ditembong teh eueuh sian. Ulah teu meunang kos kitu mah eta hukumna haram. Hukumna haram. Ari sanguna nyokot dagingna kuateun 3. Ari amplopna eueuhan. Teu meunang hukumna haram. Jelas abah henteu nya. Lamun Habib ngaji kos kieu kajian abah henteu nya. Oh iraha deui ada kos kieu bener teh. Beres ceramah abdi mah pulang bener teh. Salahkeun nu ngondang ente sih bakal ngondang tah nu kasep nu ngondang tah ya. Nah, kita doakan Mang Usman mudah-mudahan panjang umur, sehat afiat, berkahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Beda alamun kerkawinan mah kawinan enggak boleh datang kecuali diundang. Kalau enggak diundang datang jalanna wungkul haram jeung daharna wungkul maling. Ada saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bapak-bapak dina ieu penting nyaeta naon pas menceritakeun nuzulul Quran, turunna Al-Quran. Al-Quran pertama kali ku Allah dikumpulkan di Lauhil Mahfuz. Allah Subhanahu wa taala nyaritakeun Al-Quran, bal huwa Qur'anun Majid fi lauhim, bal huwa Qur'anun Majid fi lauhim. Anu ngaranna Al-Quran, Al-Quran nu agung fi Lauhil Mahfuz, ditutup Allah Subhanahu wa taala dikumpulkan di Lauhil Mahfuz. Beres dari Lauhil Mahfuz ku Allah Subhanahu wa taala diturunkan ka mana? Nyaeta ka langit anu kahiji ngaranna Baitul Izzah. Yang ngaji teruskan apa entong? Teruskan apa entong? Ku Habib didoakan ibu-ibu anu cara ricing mudah-mudahan sing ngarorak deui amin. Ibu-ibu anu cara ricing teu gandeng sing ngorak deui pokona mah. Balik ka imah ngacak 17 tahun deui pokona mah. Kecuali salakina geus aki-aki moal didoakeun ngorak deui moal. Saya cenah aki-aki. Jadi aki-aki menanggung 17 tahun deui. Ibu-ibu siap apa henteu ngaos teraskeun apa entong? Teraskeun apa entong? Kuat keneh apa henteu? Saya juga barusan ditelepon. Habis dari sini, Habib mau lilateng habis dari sini, saya langsung ke dermaga Cinangneng. Nya ka ditu belah jero, ka belah Cinangneng, terus ka belah Tongo, ka belah jembatan Panganten ngaranna teh. Kunaon di ngaranna jembatan Panganten? Karena Panganten ngalewat ka belah dinya banjir. Pangantena palid. Jadi di ngaranna jembatan. Insyaallah mudah-mudahan panganten anu kabawa palid mudah-mudahan mautna husnul khotimah. Karena jelema aya anu maut kabawa teuleum husnul khotimah atau katinggang imah gubrok husnul khotimah atau keur ngalahirkeun pendarahan husnul khotimah. Ada husnul khotimah ieu atau mautna lain maut husnul khotimah dalam kurung mautna maut syahid ngaranna teh. Jalmi teuleum kajenteng teu ibadah teuleum orang Islam mautna maut syahid. Atau jalmi katinggang imah kubrak mautna maut syahid. Atau pendarahan keur ngalahirkeun pendarahan mautna maut syahid. Atau ibu-ibu atau bapak-bapak nyeri beuteung penyakit mah sampai meninggal mautna maut syahid. Atau orang perang jeung orang kafir ngabela agama Islam kemudian orang mautna maut syahid. Jalmi nu maut syahid langsung ku Allah Subhanahu wa taala balasan lagi surga Allah Subhanahu wa taala. Ngan urang mah minta ka Allah maut syahidna ulah katinggang imah, bener teu? Lamun katinggang imah nyeri apa henteu? Kalau seandainya kita meninggal nak tenggelam nyeri apa henteu? Urang teuleum di lautan keung apa henteu? Sieun apa henteu? Ulah keur kitu atau urang maut syahidna keur nyeri beuteung, ulah minta nu eta, urang minta maut syahidna nu leuwih ngeunah. Keur ngaji geus kitu teh dosa urang kaum muslimin eueuh nya, urang eueuh hasud kaum muslimin. Ada mah keur ngaji maut, mudah-mudahan mautna maut syahid. Amin ya Allah ya rabbal
alamin. Iya ngaji teruskan apa entong? Teruskan apa entong? Diangkat suara nak teruskan apa entong? Ayo orang maca qasidah lah, orang maca qasidah lah. Ya Rabbi bil Mustafa, diangkat suara nak balik maqam wa ghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqam sidana يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العامم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتجم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي واجع رجائي غير منعكسين لديك واجعل حسابي غير منخرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فرج بها كربنا يا واسع الكرم واحفظ بها شيخنا يا راحم الأمم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, nuzulul Quran teh naon? Nuzulul Quran teh turun Al-Quran. Al-Quran pertama kali ku Allah diturunkan ke mana? Ke Lauhil Mahfuz. Mana dalil nana Al-Quran? Saur Allah na Al-Quran, bal huwa Quranul Majid fi Lauhil Mahfuz. Akan tetapi Al-Quran nyata Quranul Majid, Quran anu agung fi Lauhil Mahfuz, ku Allah nyata diturunkan ka Lauhil Mahfuz. Beres di Lauhil Mahfuz, ku Allah diturunkan ka langit kahiji atau ngaranna Baitul Izzah. Baitul Izzah langit ke-1. Dari situ apa saat Lauhil Mahfuz? Surah Allah Subhanahu wa taala na Al-Quran, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul. Anu maksudna inna anzalnahu, domirna domir balik ka mana? Eta domirna balik kana Al-Quran fi lailatul qadri, nyata turunna nyata dina malaman lailatul. Tentu bapak-bapak, ibu-ibu hoyong terang bib apa itu Lailatul Qadar. Ari ngaranna Lailatul Qadar teh tanda-tandana banyak. Di antarana kata ulama, kalau malam tersebut malaman Lailatul Qadar, eueuh nu ngaranna peuting suara anjing nu menggonggong. Anjing eueuh nu naon ngaranna teh anjing anu menggonggong. Da eueuh dina malaman Lailatul Qadar mah eueuh. Jadi lamun pas Lailatul Qadar eueuh suara anjing anu disada ngaguk-guk eueuh. Kunaon? Karena malaikat tarurun hiji. Anu kadua tanda-tanda Lailatul Qadar la yukhlaqu fiha nutfatu kafirin, nyata sperma orang kafir
jeung awena lamun bersetubuh moal jadi anak. Berarti tanda-tanda eta penting malaman Lailatul. Terus tanda-tanda Lailatul Qadar lamun urang mangkat ka lautan, eta urang di lautan, di asaan eta lautan diraosan ku urang, apakah caina asin atau henteu? Lamun bener eta penting Lailatul Qadar, lautan teh di asaan teh enggak asin tapi tawar. Berarti eta tandana Lailatul. Odip kalau gitu saya pengen tahu atuh misalkan tema malaman Lailatul Qadar atau henteu, mangkat teh ka lautan ayeuna. Dagoan antosan di tanggal ayeuna nepi ka tanggal 28 atau tanggal 30. Hayo we geus anu ngapenting. Nah, karena Lailatul Qadar berarti lamun tawar eta caina berarti malaman Lailatul Qadar. Terus naon deui tanda Lailatul Qadar? Tanda-tanda Lailatul Qadar lamun peutingna Lailatul Qadar beurangna teh udara teh nyaeta suuan udara, suasana teh nyaeta caang henteu, poek henteu. Naon berarti nu kitu ngaranna teh? Cedeum cuk urang Sunda nya. Cedeum ada. Atau lamun teh bahasa gaulna ngaranna meleuk-meuk ngaranna teh. Ada berarti pentingna berarti tandana Lailatul apa henteu tanda Lailatul Qadar. Hiji tanda Lailatul Qadar moal aya suara Kenapa moal aya suara anjing? Karena dina Lailatul Qadar turun para malaikat. Anu ngaranna anjing lamun ngagonggong berarti aya jurig, aya iblis. Hada pasti hada. Nya lamun aya anjing beda jeung suara hayam. Lamun misalkan peting-peting aya suara hayam kakarak jam 10 ngan orang lemur, orang Sunda kadang-kadang sok beda persepsi. Naon cenah aya zinah muhson cenah. Atau aya nu ngalakukeun zinah ayeuna ning eta hayam kongkorok dina jam 10 padahal lain gitu lain. Lamun aya suara hayam di jam 10 peuting nepi ka subuh eta kongkorok wae eta hayam berarti malaikat tarurun karena disambut ku suara beda jeung ngaranna anjing. Ari anjing mah ngagonggong pasti aya jurig gitu. Jelas apa henteu ya? Ke atas apa henteu ya? Ya kudu dibenteskeun wae ka orang Sunda mah. Nya, jadi hiji suara anjing anu kadua cai lautan lamun di asaan teh asalna asin jadi tawar. Anu katilu cai sperma jelema kafir lamun bersetubuh moal jadi anak. Anu kaopatna tanda Lailatul Qadar peutingan Lailatul Qadar beurangna teh udara teh nyaeta caang henteu, poek henteu. Naon tadi teh ngaranna teh? Cedeum. Bahasa Indonesiana naon ngaranna teh? Mendung apa naon ngaranna teh? Kitu pokona malahnya jelas apa henteu? Jelas apa henteu? Berarti lamun jelma meunang Lailatul Qadar tingalikeun kasadayana. Eta jalmi lamun peuting meunang Lailatul Qadar maka sarua jeung ibadah 82 atau 83 tahun. Sebab Lailatul Qadri khairun min alfi. Malaman Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan dikalikan ku Habib Abdullah Al-Haddad Sahibur Ratib dina kitab Nasihatud Diniyah sarua jeung ibadah 82 atau 83 tahun. Mentakna bapak-bapak, ibu-ibu lamun ayeuna dina wengian puasa, wengian siam, tong seueur teuing sare. Seueurkeun tadarusan. Ibu-ibu bisa gede mah sare gugah deui, sare gugah deui. Kumaha carana Bib agar kita terhitung orang yang tahajud semalam penuh? Tong ninggalkeun salat subuh berjamaah. Bapak-bapak tong ninggalkeun tah engke geus beres sahur langsung mangkat ka masjid. Arek naon salat subuh, ulah geus beres sahur kalakah sare. Subuhna langsung 7:30. Aya apa eueuh anu kitu tah? Aya deui jelema nyubuh, komo budak ngarora nyubuh marawa motor, nyaho dina bulan puasa nyubuh, ngajemput ka bogoh pan bulan puasa ieu teh beureum. Aya apa eueuh nu ge? Aya apa eueuh? Kurang doakeun anu kararitu mudah-mudahan sing panjang umur. Batur maraot eta nu kararitu hari nu keneh bener teh. Ning jadi saeutikan ge urang teh batur geus maraot. Urang kudu ieu ngaranna bulan puasa lain bulan nanaon? Bulan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Pahala sunnah ku Allah dilipat gandakeun jadi pahala fardu, pahala fardu ku Allah dilipat gandakeun jadi 70 pahala fardu. Eta hebatna dina bulan Ramadan. Anu biasana 2000 sedekah, urang diganjar ku Allah digantian jadi 20.000, tapi lamun dina bulan Ramadan 2000 dilipat gandakeun ku Allah jadi 70. Eta hebatna nyata dina bulan
Ramadan. Pahala sunnah jadi wajib, pahala wajib dilipat gandakan jadi 27 pahala wajib. Mudah-mudahan orang sadaya sing menang taufik hidayah di Allah Subhanahu wa taala sehingga orang sadaya bisa melaksanakan perintah-perintah anu dianjurkan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal. Nah, terus bapak-bapak eta Al-Qur'an saentos di langit kahiji ka Kangjeng Rasulullah baratahun kudu apal ke lamun orang ditanya. Di langit kahiji di ku malaikat Jibril ka Rasulullah dijajabkeun selama baratahun selama 23 tahun. Kenapa Bib selama 23 tahun? Karena Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat jadi nabi umurna 40 tahun. Terus 40 tahun tambah 23 jadi baraha. 63 tahun, 63 tahun pas wafatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Tak kade tah bapak-bapak oge nontos umur 63 tahun atau umur 70 tahun persiapan dah. Ulah sarantai-sarantai teuing sebab saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'maru ummati baina sittin aw sab'in. Umur umatku antara 60 atau 70 tahun. Coba ngacung anu umurna 60 ngararacung. Ayo sia, ayo. Abdi geus 67 bib geus kalewat batas kunaon karena Kangjeng Rasulullah umurna 63 tahun. Berarti umatna moal ngalewatan karena naon moal ngalewatan Kangjeng Rasulullah. Tapi bib umur saya udah 80 tahun. Berarti bonus di 63 eta bonus ya Allah Subhanahu wa taala. Siap-siap tah, hati-hati tah. Oh bib alhamdulillah saya mah masih muda kene umur 30 tahun tong disangka. Ari ngaranna lalab emang anu kolot apa nu ngora lalab? Ngora. Jeung aing ngaranna manusia lamun dicabut ku malaikat Israil kos dina meja arek nu kolot nu ngora aya kabeh cek malaikat Israil. Bahkan malaikat Israil datang ka imah urang unggal poe hampir 70 kali nemong kana panto imah urang. Kabeh urang didatangan Habib, Ustad, Kiai, semuanya didatangan ku malaikat Israil. Ulah santai wae urang Israil geus datangan. Saur Allah Subhanahu wa taala fajasu khilalad diyar anu ngaranna Israil ngintip-ngintip kana bolongan panto kieu tah. Coba lamun misalkan urang nyaho Israil nemong colok urang matana bener teh. Ngan moal bisa dicolok da ngaranna ge malaikat Israil. Beda jeung Nabi Allah Musa alaihissalam. Nabi Musa kadatangan malaikat Israil. Saur Nabi Musa alaihissalam, ya Israil ji'ta za'iron am qabidon. Hei Israil, engkau datang kemari mau berkunjung apa mau mencabut nyawa saya? Cek malaikat Israil, saya datang ke anjeun hai Nabi Allah Musa arek nyabut nyawa anjeun. Nabi Musa gagah dididik ku Firaun langsung ditampiling eta malaikat Israil ku Nabi Allah Musa tampiling dina kitab Risalatul Mu'awanah. Pok tampiling matana langsung coplok hiji langsung. Ada Nabi Allah Musa alaihis nabi eta mah urang mah lain nabi lain. Urang arek gagah-gagahan pokona Israil lamun datang ka imah urang ditampiling ku urang. Emang urang saha? Bener. Jeung kenapa hikmahnya Allah Subhanahu wa taala nyabut nyawa dina ubun-ubun pertama kali roh anu kaluar dina suku dina sampean di dieu. Kunaon bapak-bapak? Ning aing ngaranna nyawa kaluar di dieu tah. Engke di dieu nyawa teh ka dieu ngarayap ka dieu. Hikmahna naon? Hikmahna jelema teh supaya ulah lulumpatan. Pas keur dicabut nyawa teh jadi jelema teh henteu abur-aburan. Mentakna dicabut dina ubun-ubun pertama kali anu katarik na suku di dieu tah jempol kali terus. Lamun geus katarik di dieu berarti ieu geus eueuh nyawaan ngan ukur jasad wungkul maka jelema moal bisa lempang. Mentakna hikmahna nyabut nyawa di dieu pertama kali anu kabetot belah dieu. Coba lamun anu kabetot belah leungeun. Anu kaluar kabetot belah leungeun pasti jelema lulumpatan aduh nyeri. Bener apa henteu ya? Kahartos apa henteu ya ngaji? Kos bari nunggu ya. Kudu pinter keur ngaji kieu mah. Mudah-mudahan kaluar jara di ulama kabeh. Amin. Ngan syarat pokona mah di ayeuna nepi ka urang wafat mudah-mudahan sing getol kana 5 waktu kabeh. Amin. Hayang jara di ulama ari subuh 6:30. Lieur apa henteu ya? Mudah-mudahan urang sing getol kabeh kana waktu salat subuhna kabeh. Amin. Mentagna urang lamun hayang munang Lailatul Qadar, kumaha carana milu salat subuh berjamaah.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla subha fi jama'atin nanti fa ka'annama qama al-laila kullah." Sing sajalma anu salat subuh berjamaah seakan-akan eta jelma tahajud saputing. Jadi lamun hayang menang tahajud saputing, urang salat subuhna berjamaah. Kira-kira kahartos apa henteu? Jelas apa henteu? Yang ngaji teruskan apa henteu? Kuat keneh apa henteu? Biasa ia ngaji nepi ka jam baraha? Jam 10, jam 11. Atau kurang semalam suntuk jang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semalam suntuk pikeun Kangjeng Nabi Muhammad. Bapak-bapak keur ngaos kieu, keur nyaneut kieu, Rasulullah bungaheun lain waduh. Rasulullah di kota Madinah terangeun nya. Sebab dina hiji hadis dina katerangan, innallaha qad wakkala malakan. Innallaha wakkala malakan atahullah asma'al khalaiq kullaha. Fala yusalli alayya ahadun ila yaumil qiyamah illa ablaghani bismihi wasmi abi fulan bin fulan yusallim alaika. Saur Kangjeng Rasulullah SAW, Allah ngawakilkeun hiji malaikat anu nyahueun ngaran umat Rasulullah SAW. Sadunia terangan eta malaikat, maka tidak ada yang membaca sholawat hiji umat. Arek orang Semplak, orang Ciawi maca sholawat ke Rasulullah kecuali dicatatkeun nami eta jelma anu ngaos sholawat, makna bapakna, kampungna, RT-na, umurna, kopeahna, caneutna kabeh dicatatkeun. Disetorkeun ka saha? Disetorkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bapak-bapak anu keur nyaneut naon tah? Anu nyaneut kueh bibika dicatatkeun langsung. Fulan bin fulan keur nyaneut bibika ngaoskeun sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Rasulullah atohon kurang kieu mentakna urang ulah sardi sedih, urang kudu bungah nya. Mudah-mudahan sing bungah terus, amin. Urang kajen teuing teu boga duit, urang temokeun ka batur bungah we bungah geus. Ieu mah keur teu boga duit camrut. Jadi kanyahoan teuing, urang kajen teuing teu boga duit kudu bunga. Saya dibawa di kampung situ, saya di itu, saya lamun diuk saya ditemongkeun nya make baju gining naon gining cek batur teh. Masyaallah Habib loba duitna. Padahal mah hutang seueur bener teh. Tetep urang temongkeun, urang bahwasana urang ieu umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah terangeun ka urang sadayana. Jelas apa henteu? Kahartos apa henteu? Terus bapak-bapak engke pan malam takbiran tah kedap deui tah. Hade nitip lamun malam takbiran. Di dieu malam takbiran berarti bara poe deui malam takbiran, bara belas poe deui ya. Lila kene apa henteu? Geus mareleuy baju apa aja? Encan. Maroli atuh. Anyan. Ieu mah noros bungkul lain arek mangbelikeun ieu mah. Tos mareser apa teh acan? Mareser atuhnya. Salah kina aya di dieu ciwit suka najagan hayu atuh. Pan kata Habib juga tadi malam beliin baju sekarang lamun boga. Lamun gaduh meser, lamun teu gaduh ulah mes. Engke pas malaman takbiran biasana di dieu sok ngadulag apa tara? Sok ngadulag apa tara? Sok ngadulag nakolan bedug teh kuna naon nakolan bedugnya kade di zaman Rasulullah pan bi bedug eueuh aya we kitu-kitu. Ulah ngomong kos kitu-kitu ulahnya. Pokona mah nakolan bedug urang agungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan nitip apa larangan ke lamun geus malaman takbiran kade ulah keur nakolan bedug teh sabari ngarokok di masjid teu meunang. Nya kade ulah neuneun naon ngaranna teh tidak boleh meletakkan anu ngaranna wadah sakar asbak di masjid atau dinamakan waqaf masjid. Ya masjid naon ieu ngaranna teh? Waqaf Masjid Nurul Ulum enggak boleh. Kenapa Bib enggak boleh? Li'annal masjida bunya lil ibadah. Karena nu ngaranna masjid dibangun jang ibadah, laisa li syurbid dukhon, lain ajang ngisep rokok. Gade, engke pas malaman takbiran bib teu kuat keluar di luar ngarokokna. Siap apa henteu ya? Ya. Ayo diangkat suarana, siap apa henteu ya? Ya. Gade, aing ngopi di masjid mah enggak, nyaneut mah enggak, tapi satu di masjid tidak boleh merokok. Kunaon ulah ngarokok? Alasanana ngotoran masjid. Eta we geus jelas apa henteu? Kata Sayyid Ahmad Zainid Dahlan, jelma anu ngarokok di masjid, ngotoran masjid, maka dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Sementara orang pas malaman takbiran, orang kerna kol bedug, orang mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Budak ora jeung bapak-bapak milu takbiran. Dari mulai maghrib, isya salat berjamaah isya, takbiran deui nepi ka irah, nepi ka subuh, takbiran deui sampai imam khatib datang pas maca kana mimbar, karah urang eureun ngaranna
takbiran. Tapi ingat saur Kangjeng Rasulullah SAW, untung pikeun jelema nu takbiran, man ahya lailatal idi ahyahullah qalbah yauma tamutul qulub. Barang siapa orang yang menghidupkan pas malaman Idul Fitri dan Idul Adha dengan takbiran, maka Allah bakal menghidupkan hatinya pada waktu manusia hatina mararaot kabeh, urang bakal hirup. Tapi dengan syarat urang kudu maca takbiran dina malaman Idul Fitri jeung Idul kade pas Idul Fitri jeung Idul Adha ieu mah kalakah mangkat ka pasar atawa ka jalan memotoran are ka pasar meuli baju pas malaman takbiran aya apa nu kitu teh belah mana deui nya ulah takbiran nya takbiran pas malaman takbiran urang hirupkeun terus anu arek zakat nya zakat ka mana apakah dikumpulkeun di masjid apakah dikumpulkeun di mana baznas nya baznas kana teh naon bajis apa naon ngade lajis iya pokokna mah kitu pokokna mah jadi loba teuingnya jadi kararagok tah tah ge kumpulkeun di mana kumpulkeun kabeh sateu acan imam khutbah kana mimbar nya sateu acan imam ngimaman Idul Fitri zakat fitrah teh geus kumpul sadayana eta oge lamun mampu tapi lamun teu mampu mah ulah zakat karena zakat diwajibkeun ka jelema anu mampu. Kumaha lamun misalkan diakhirkeun zakatna ngalewatan Idul Fitri karena mustahikna anu arek diberena teh dulur urang miskin teu boga nanaon orang mana orang pelosok datang teh 1 hari setelah Idul Fitri eta mah teu guna naon. Tapi lamun Allah nu diharapkeun ku urang ngaluarkeun zakat fitrah nya saantos Idul Fitri Allah anu diharapkeun lain ajang dulur maka ngakhirkeun ngalewatkeun saenggeus Idul Fitri hukumna haram pikeun jelema nu mampu. Jelas apa henteu? Jelas apa henteu? Tangke pas arek mangkat Idul Fitri arek sarolat sing gini nya bapak-bapak sing kaalus make baju make seungit kecuali ibu-ibu. Ibu-ibu mah lamun arek lebaran arek salat Idul Fitri tong alus-alus teuing. Aing geus kumaha eta sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad. Ibu-ibu mah bisau bibidlatin ku baju anu biasa di dapur. Komo lamun ibu-ibu anu zatu hayatin anu ngabagaduhan bentuk. Ibu-ibu nu anak 1, anak 2 teu meunang dangdan lamun pas arek Idul Fitri teu meunang. Geus kumaha atuh engke geus beres Idul Fitri salat Idul Fitri pulang ke rumah karek ibu-ibu dangdan. Ari arek salat mah teu meunang. Jelas apa henteu ya? Ayo si Habib kok begitu amat emang kos kieu hukumna jelas apa henteu ya? Engke bapak-bapak pas arek Idul Fitri pake beli sarung yang bagus, beli sarung. Naon deui tah arek make gamis nu alus, sarung sakalian, mahal sakalian boga duit mah. Make naon BHS sakalian, nya budak khusuk salat ngaranna teh. BHS mun teu wadimor nu alus sakalian. Ieu meuli boga duit loba, meuli samping harga 70.000 nya. Meuli baju nu murah, ieu murah atuh geus naon ngaranna teh cetrian teh kana cetrian. Agungkeun lebaran Idul Fitri ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sebetulnya saya ceramah yang panjang lebar, cuman saya tadi oge ditelepon, anu kedua saya sakit ya Mas Taka, saya nya kepala Habib sabelah nyeri kan yang hampir sabulan deui doakeun mudah-mudahan sing sehat wal afiatnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Tadi sebelum saya masuk masjid saya dipeseul heula diurut ku Mang Usman ieu. Ieu nyeri saya, tanya hoy naonan bah dia ya. Sugan aya nu tukang ngubaran mangga teu naon pangubarankeun. Kayak di kulian ku Habib. Naon kulian Habib dibere cai kalapa we geus. Ya, lamun arek ngubaran teu guna naon. Jeung mudah-mudahan Habib dongkap kana ieu kampung, mudah-mudahan sing katampi ku orang semplak. Amin. Ya, tadi juga saya mau tarawih di masjid sebenarnya mah geus tarawih saya di rumah karena saya sakit teu kuat. Meski tubuh masyaallah luar biasa. Beres ya lagi langsung ka dermaga. Dan saya mohon maaf kanu hadir di tempat mohon bisa lami beres ieu langsung mangkat bapak-bapak anu masih tugas kene ulah waka marangkat. Setuju apa henteu ya? Setuju apa henteu ya? Sugan lagi suguhan naon deui kadaharan atau naon sesuguhna sugan loba keneh gitu ge sugan ieu teh geus beres Habib wih teh dibere berkat atau naon deui bere rambutan naon sugan atau arek mareuli duren satrek sugan gitu ge sugan. Jadi ulah waka ka mana biasana DKM masuk aya anu survei teh anu biasana jeung hadir gitu ge biasana gitu ge nya aya apa eueuh ari aya mah alhamdulillah atuh ngan ari aya na perkiraan mah teh nya bener teh
Mudah-mudahan sing menang berkah dunia wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la alaina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma arhamna wal muslimin واحفظنا والمسلمين وفرج عنا والمسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين وأبيح لنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ارزقنا رؤية سيد المرسلين. اللهم بلغ سلامنا لسيد المرسلين. اللهم اشف أمراضنا بسيد المرسلين. اللهم بلغنا مكة المكرمة والمدينة المنورة بسيد المرسلين. اللهم اجعل سيد المرسلين مبتسما علينا مبتسما لنا لا غاضبا علينا. اللهم بلغ منا سيد المرسلين روحا منا تحية وسلاما. اللهم فرح قلب سيد المرسلين. اللهم عظم قلب سيد المرسلين. اللهم اجعل قلوبنا مسرورة بسيد المرسلين. واجعل سيد المرسلين ناظرا إلينا في هذه الليلة وفي كل ليلة التي نصلي فيها على سيد المرسلين يا خير الناصرين. اللهم إنا ملتجئون بسيد المرسلين. وقد نطق بعض علمائك بأنه من التجأ بسيد المرسلين أن الله أنقذه من المهالك والمصائب لقول بعض العلماء الصادقين. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقى الأسد في آجامها تجري. فنحن ملتجئون بسيد المرسلين أن تزيل عنا المصائب والبلايا والرزايا يا أرحم الراحمين. وأن تقرب عنا جميع المقاصد الخيرية دنيوية وأخروية بسيد المرسلين. اللهم ارزقنا محبة سيدة فاطمة الزهراء. اللهم ارزقنا محبة سيدة خديجة الكبرى. اللهم ارزقنا محبة سيدة عائشة الرضا. اللهم ارزقنا محبة أمهات المؤمنين. اللهم ارزقنا محبة أصحاب سيد المرسلين. اللهم اقبل أرواحنا ذاكرين متمسكين بشريعة سيد المرسلين يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم. إنك تجيب من دعاك. إنك تجيب من دعاك. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. اللهم اكشف كرباتنا واستر عوراتنا وانصر أهلنا وأولادنا وجميع علمائنا على أعدائنا وأهلك الكفرة المبتلين يا أرحم الراحمين. صلى الله تبارك وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hapunten ka para sepuh sadayana, mungkin Habib bade langsung keluar moal tiasa nyarangan ka sadayana. Wios apa henteu ya? Wios apa henteu? Ridho apa henteu? Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.